Wilujeng sumping di lembur kuring, anu kacipta endahna turmatak pikabataheun jeung pikasoneun. Lembur nu mana tempat kuring dilahirkeun dileuleutik tepi ka ayeuna, diasuh ku karipuh, dipikadeudeuh ku kanyaah. Di mana di lembur ieu kuring boga carita nu moal matak bisa dipohokeun nepi ka iraha oge. Kasusah, kasenang, kaperih, kaalaman di lembur ieu. Ngan kabeh carita kuring baheula di dieu moal bisa kaalaman ku barudak ayeuna anu bisa disebut Kid Jamanau. Kusabab pangulinan baheula eleh ku pangulinan ayeuna ku kamajuan jaman. Kaendahan alam leungit ku jelema-jelema masyarakat nutup paduli jeung teu ngarti kana kalestarian alam. Di dieu ayeuna kuring moal bisa ngarubah. Ngan kuring nitip ieu lembur jaga jeung urus. Ulah nepi ka dicekel ku jelema tamak. Intina mah tong daek dijajah ku batur. Salembur, sadulur, sing alakur. Sep. Udang sep. Asep. Udang Asep geus beurang ieu. Ya mah. Jup, kecayela sih banget. Kocayan halado. Di dapur, kalau tuh kumau orang bejanya. Sep, tuh ya balat nyampur. Oh, nggak, ya, mak. Eh, Din, ya? Tuh saya, ya. Aduh, mana Sep, mau yang kerek udaku, mak. Ketua karang turun ke TK. Dari kolam ya, di kolam. Aku bayar penting di tas ngobor yang mana dede gitu ya. Paingan atuh. Emang ngobor naon mana gitu? Ngobor aww nya itu ya, karena ngobor ngobor lauk kata si teh kumaha sih? Oh Sep. Jadi kieu Sep, urang nyamper mana teh? Katitipan surat ti PRW jang ka PRT. Terus naon maksudna mana nyamper ka urang? Kaperan mana ketua karang tarunana? Jadi urang minta antar ka mana meh ka teh era teuing ka dituna. Lah mana geus kala tuh ganti lah baju urang. Duh, kebeneran euy. Keur mati koro halodo. Selain kopi jang, kopi. Lihat tuh, mentai. Eunah hayang nyemper ka ketua karang taruna mah, suguhan kopi. Si? Si? Aduh, di mana cenah budak teh ieu teh? Si? Si? Aya naon, Kang, gogorowokan kitu? Ari si Asi di mana nyanyi? Itu si Asih di luar keur popoe. Asih? Kela bapak Asih nuju popoe heula. Tadi heula neng sakedap, bapak ik miwarang. Miwarang non, pak? Iya neng, pang mesakin kopi bapak, kopi hideung ka warung Mang Adin. Bagaimana tos lo? Iya gelis. Kadenya ulah kemana-mana heula langsung uwi. Iya pak. Si Asep ganti baju telila-lila teuing, ha? Oh, ha, si eta mah alabatan diganti naon wae, ha? Saeta jang, geusna lain heuri, cau. Gue heuh, oh, dia ini mah kudu rada ditelusuri ya mah. Ayo atuh, Das. Kelas, Sep. Ngomongan jodoh orang ngelewat deh, balik deh. Ngomongan jodoh orang, atau mah. Jodoh air, teteh. Ah, mah, deh, ngacalaprak. Jari mah, kaya mah, teteh, tuh. Kaya, juk, kaya, juk, kaya, nama. Punten. Mangga. Eh, Neng Asih. Bandai mesin naon, guys.
Ngeser kopi dengan Pak Haji. Sabar hiji. Hiji we. Iya mangga neng. Ya terus nak. Iya. Nuhun Pak Haji. Mangga sami-sami. Peranten kan? Mangga neng. Ayo marane, ayo nyebut punten tekal marah lo. Ya Allah, tolong jagalah jodohku itu ya Allah. Tolong jangan jodohkan dia dengan sepulihnya Allah, amin. Eh, istighfar teh. Astagfirullahaladzim. Saya tahu saya nubi ngelewat. Oh, itu mah budak Pak RT ta, nu karek balik ti London cenah kuliah. Mane wae geuningan sep? Tuh eta mah babaturan baheula, pecelek keur leutik. Tapi pangling anu euy sia eta. Duh, paing nya nyebut punten ka mane atuh ha? Ari kitu mah. Anu ek jali mah atuh ka imah Pak RT teh. Ayo tulah. Ayo tuh. Ini tah. Gas. Paya kopi hideungna. Eh, ulah ka bapa atuh nyebut kopi hideungna. Ih, si bapa baperan. Ya sakalian. Goreng tungtung. Buki gelis wayanya nyi budak teh duh. Nyamuhun atuh Kang, matakna sok enggal pangmilarian keun calon, kaburu seueur nu muda ka si Neng bahaya. Ah, ari Akang mau kumaha si Neng nawe nyi, ari masalah jodoh mah tos aya nu nangtukeun Gusti Allah. Ari mun tos aya jodohna mah panginten kege saruping ieu ka bumi anu balener mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha nyi? Iya Kang, aya calon si Neng Asih. Jabat tiluan ieu mah calonna ge. Ae ari si Nyai sapararaduki itu nyerios teh. Apanan bieu cek Akang? Engke oge calon si Neng Asih mah bakal datang sorangan ka imah. Amin. Ae ari nyi mah teu ngerti pisannya, ke orang kalabet atuh. Mangga kalabet. Yuk, nyi mah ka dapur we baturan si Neng. Niku. Sok, carali, Pak. Ya kepreogian naon ieu teh karasep ka darinya? Jantan kieu Pak RT. Udin teh kawiatan serat di Pak RW kagak ka Pak RT surat teh. Oh, mohon. Cik mana cobi jang? Ningal suratna? Mana surat? Iya. Ya, cobi dawuh sana Pak Mertua. Tih. Apunten Pak RT. Punten apa RT mah Spanyol gering jalmina. Lupa kopinya. Eh, Kang Bun. Ah, modus lah. Eh, punten buat teh, modus ana wene Kang Abi. Modus. Enggak. Sekalian atuh Neng, pangdamatan kopina barudak, kopina barudak. Ah, tekeda apa teh atuh nuhun bisa teh acana teh. Da malam geuning masih keun ku serat. Mun atuh mangga ari mun ngaropi lama juga ngarui. Mun mangga Pak RT. Mana. Heh, hayu. Eh, ayo nyuri. Ya, mangga Neng Asih. Pak RT ah. Karna Neng Asih. Pak RT, mangga. Assalamualaikum. Salam. Aduh, ya baru muda. Sayur. Ayah daun kayak itu tante. Ayah sok. Cuma mangga di dia dipelih dia dipelih. Jamin sama internet teratasi kemana? Nah ini teks dia ni mang. Mang. Ayat. Toge. Toge. Ayah pokok nama sok di dia mang. Komplit. Eh siapa tu? Apa mang? Mau jauh nggak gosip. Mas dua kali. Abi temui kan kolor takur lalengi teh. Iya cak. Abi ki pernah lain kalau orang yang sana lengit teh nampi kak luncir oke dah lengit ah manja aja
Untung tuh lebih cek wujud yang jeruana. Ih, cek. Abi ke penting teh nanyakeun ka budak. Eh, da budak ke teh rumah saeun. Jadi da ditanyakeun teh. Teu da abi ge teh make cenah. Nya atuh aja ah. Kan budak ke cuma lalaki mah nya make kolor indungna atuh. Iya, cek. Apa teh si Majid? Si Majid anu karet bijil ti bui. Nya, ih anu mantan begal teh ah, si Ajum. Emang kunaon kitu aja ih. Cek. Sia. Abi mah curiga teh ka si eta anu batak leungitan kolor teh. Wah, ieu mah kasempatan, Sep. Wang tuturkeun ibu-ibu rembong tadi. Ieu teh mah panggil bisnis asih.